أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Namanya kopi kurang dia. Otak sing sering mana kibat. Loba nu aneh dina mana kibat. Teu kapikireun ku norek nyaritana ge. Didatangkeun ku Allah lewat bimbingan guru mursyid. Tara ngapalkeun rek mana kibat mah kaya nyarita ieu, rek nyarita ieu teu kudu. Lamun diprogram ku urang berarti urang nu aya di dina. Mun urang ngosongkeun diri maka bimbingan guru nu lebet. Tah ieu nu kudu kaluar, ieu nu ulah, ieu nu kudu, ieu nu ulah. Sapertos ieu nu kaluar di dieu yakin lain tidak nih ti Allah lewat guru mursyid pangrasa apa awas alhamdulillah mata tawasul kan tadi memena ila hadrati leres gitu atuh teh ila hadrati ila ila teh nyolokeun kabel lah kan ieu tiga ieu tuh di mana-mana sapraktek ah nyolokeun kabel tuh ila mun dibuka pare cek cek ganti ku cek cash. Hawan aising orang teh setrumna teu nyambung. Roh teh aya sambungan ruhani, nah sambungan ruh teh silsilah. Naon cenah? Silsilah. Guru-guru mursyid dieu ka dieu ka dieu ka dieu ka itu na wajib nyambung ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upami teh nyambung ka Kanjeng Nabi disebut maktumul fain, putus. Putus energi, putus cahaya. Poek kaituna rarasaan asa bener, asa nepi, asa geus pangsolehna, asa nganengan asa, asa aya nyanyi asa mah alus. Roma Irama sama Kang Eli bagianna. Aya lain ahli mah hese uga kieu. Kela bisa tenang. Alhamdulillah. Tos mah hirup deui, beraya alhamdulillah. Hadirin hadayana sofaku qalbi berasihan teh nu tujuh teh sok ditalar ku si kuring ka jamaah teh hiji kiberun hartosna sombong hiji kiberun hartosna sombong nu kadua hirsun hartosna sarakah dua hirsun hartosna sarakah nu katilu buhlun hartosna koret tilu buhlun hartosna koret nu kaopat kaslanun hartosna sokma eroh naon mah eroh teh koream sok aya hoream netepan. Sok. Sok aya hoream pangaosan. Sok. Ari rek dahar sok hoream pangheulana dahar. Abdi heula. Ring aing heula. Bab tuang mah. Bab ieu mana ah lempang ge tur ti heula. Teh panyakit males teh. Bapak Ibu, aya males teh membunuh diri dan keluarga secara perlahan-lahan. Nauzubillah min. Waktu muslim itu ieu kara kudang. Allahu akbar. Parah eta panyakit males teh. Pan. Lima godobun hartosna gede ambek eta lima godobun hartosna gede ambek teu kaopan haji itu katik awas eute goblok aduh ka ditunak buan binatang ngurudul teu kaopan sabarti lima genep lima ayeuna genep weh genep kibun hartosna pinter bohong genep kibun hartosna nah, selingkuh teh tina bohong aduh selingkuh pinter ngabohong nepi ka iraha ge moal berkah moal maju rumah tangga usaha mun bohong masih dikukut Allah ada hadisna birrul walidaini tazidu fil umri berbuat baik ka ibu rama nambihan kahadean nambihan kahadean koma wal kibbu yang kusur risko jeung sifat ngabohong teh kurangan rejek ka itu nama beak rejeki ku bohong eta jeung bohong punten bohong lupang sering-sering teh jeung deukeut ai jeung jauh mah jauh iraha beraktivitas lain leres teh jeung deukeut saha lupang deukeutna bagi salaki pamajikan. Sapang deukeutna pamajikan salaki inung bapak jeung budak jeung saterusna itu cari cing di rumah sak. Tujuh terakhir
tujuh hasadun hartosna iri dengki, tujuh hasadun hartosna iri dengki. Tah eta sadayana teh pimpinan panyakit hate. Kudu dipangkas eta teh, kudu dibabat bapak itu. Itu untuk menuju kesucian jiwa. Kumaha cara meresikin hate, neteuk hate tina cukut-cukut hate eta teu cukup ku taklim. Naon cara? Tercukup, entah nyebut terperlu kan? Sing paham, tercukup ku taklim. Taklim itu pengajian, bade mingguanan, ya, bade sasihan, bade insidentir rajaban muludan, bade nu online, bade nu offline, bade muka ningali YouTube, cepalka. Santri namanya dua hari di Sintarasa. Taklim itu menurut ilmu analisa para profesor, guru singguring, profesor, dokter, kiai, amat tafsir. Taklim itu pengajian, ceramah itu baru transfer of knowledge. Bahasa sadananya anak adanya. Naon hartosna? Transfer of knowledge itu neme ngalihkeun, neme minahkeun kanyaho tinu ngomong, kanu diajak ngomong, kakarak minahkeun, catet lain bersihkeun. Dalil ieu cek nu nyarios. Oh, ayat ieu, surat ieu. Oh, kitab ieu. Laras kitu? Pangarangna ieu. Oh, kakarak molongo. Ieu ulah kalege. Masing sabaraha lomari ge kitab dawuhan pangrasa Abah Awas, sasi puring. Sanajan kiai kitabna lomarian. Punten, kitabna lomarian, tafsir hadisna lomarian. Rek katalar, rek teu katalar. Eta kita mah teu bisa meresikeun hate, teu bisa nepikeun roh ka Allah. Kita mah sepah ahli ilmu, terang sepah. Tiga baheula kalau turang. Geus garing, buah. Urut. Kita teh sepah urut ahli ilmu. Urang mah amni asal lege, pedo bisa nyepah nang acak urang. Urut batur. Komo, aduh, nisab, on. Ketika ngabahas al-hikam, Ibnu Athaillah, berebe, mengus asap bangna pina ka Allah teh. Maca hikam, padahal mah cenah kakarak cenah. Dauhan Ibnu atau pengalaman Ibnu Athaillah, pengalaman mana naon? Karti itu yang ngaji. Can cukup, dan nyebut terperlu, sing paham, tercukup. Moal biasa bersih hati ngapa penyakit batin tadi upami namanya ku taklim unggul sorongan unggul padahal bahkan kadang-kadang kalah begini mahan penyakit hati tidak asapang rajin ngaji asapang bisa nama cak keterangan asapang pasehat aduh naudzubillah imin tak kedah dilajengkeun lengkapi pun naon talqin naon cenah talqin jadi ayat taklim ayat talqin talqin cek ilmiahna pengek-pengek ge irung pan sakola urang teh S2 ieu teh UIN Bandung walaupun kuliah namanya kitu we sakaburuna taklim anu namanya surprop tafsir transfer of knowledge kalau talqin transfer of value beda ulah nyebut sarua mata pentingna ngaji jeung ngejo ngaji di kampus ngejo di pasantren ngaji ngejo kaituna supaya bisa ngaca mun geus ngaca moal ngaco cenah gitu ngaji ngejo na ge aya guru na nu aya guru na bapak ngaji ngejo teh aya guru na mah moal bisa ngaca kadituna kalah ngaco. Palwari hormatnya singguri taklim nemengin tunken minahken kanyaho tinu nyarios kanu diajak nyarios upami talqin mah bukan memindahkan menanamkan benih tuh beda beda talqin mah melakukan benih value itu nilai dipelakukan cahaya nubuah Saud Ibnu Arabi kata talqin pikir itu adalah memasukkan nur nubuah dari mana? Dari Allah yang dititipkan di utusan Allah kepada siapa? Kepada ruh yang dulunya suci lahir ke muka bumi kotor kudosa jeung maksiat diasuh
keun cahaya anu puas cahaya kenabian ieu ku utusan Allah ka ruh-ruh nu baheula suci ayeuna kotor supaya bersih deui supaya ditampi ku nu maha suci. Naon eta nur nu buat teh kalimat suci ti nu maha suci la ilaha illallah. Kan beres tah ngaji teh teu hese. Ngarareuna ngadengan-ngadengan nya. Aduh, mah cari cinggi dia di hipnotis. Itu Bapak Ibu hormati simpuling.